Tah, Mang Adeng nyeseh. Nyeseh. Mang Adeng teh nyeseh heula gitu sok. Mang Adeng nyeseh heula eta. Kela nyeseh heula gitu. Mana? Lah Mang Adeng geus geuseuh. Eta tuh caina ngakeluar. Ieu nya. Geus nya. Nyeseh heula Mang Adeng. Ieu geus. Geus. Beureut deui, beureut deui. Teh caina tong yang ngajar wae. Tuh beresihnya Mang Adeng nya. Siga. Heeh. Jadi tong dipiceunan kepoekeun deui. Ieu nya. Beureut, beureut. Kepoekeun mah gampang. Oh, beresih Pak. Oh, terus. Gitu. Jadi teu leungit baju teh aya. Ayo loba deui mere di seseuhan mah. Aya teh baju nu hejo teh anu di ditu. Bi. Di luhur, di luhur, kalurkeun lah, kalurkeun lah. Tadinya sok simpen heula we, simpen. Lah simpen lah we. Suara deui. Tah, nah, sok. Tah kitu we, tah kitu. Sok deui. Mana deui? Ieu. Entong eta mah. Tah eta. Tah ieu. Tah. Tah eta. Tuh. Ieu nya. Nah. Tong dialung-alungkeun. Ieu. Heeh, oh batu sakitu sabunna. Nyuci, nyuci sendiri. Nyuci modal. Ieu nya. Heeh. Caian Caian heula tuh. Senjun. Senjun. Tah ieu nya. Cing depak. At Sok. Di terus. Terus lah, terus. Sok atuh kucekeun heula sabunna mana teh? Mana tadi sabunna mana? Ieu. Tadi Sok. Mana tadi? Atuh moal bersih-bersih tong loba teuing. Moal. Tah. Nah, kita ieu. Heeh. Itu, itu. Ieu nya. Nah. Sok, sok. Oh, Jun, urang ceret, Jun. Jun ceret ya, Jun. Ieu nya. Heeh, sok. Oke, langsung kucekkeun tah gitu sok. Tarik. Nah. Bis kayak ngeseh. Hah, engke bisa nyeseh Mang Adeng ku sorangan. Bisa lah nang mi. Tah kita gitukeun. Kan bodasna tah. Nu bodasna. Moal, Jan, moal. Moal. Hujan. Tah nu bodasna. Tah berarti tah nu bodasna tah eta. Pusrap, pusrap. Kitu deui. Inilah keseharian Mang Adeng gitu. Nyuci sendiri. Mandiri dang. Kata aya nu ngirim deui Mang Adeng mun diseuseuh mah. Ya nu bodasna ka mana? Loba seuseuhna nya. Moal ngan dua ah. Aya nu biru. Loba. Wah, gitu gancang bisaan gancang mah nih. Kebut ya Mang Adeng. Jika kopi gitu masih deung. Ke kalau ceki itu emang Adeng. Kecerap. Kucruk kucrak kucrak adeung. Balikeun balikeun acukna balikeun. Cayan. Sok ulah sieun ku cai teh. Nya nya. Jadi mani wae ke mah. Sieun ku cai mah. Kasih ibak. Areman deui atuh caina pareman. Moal, moal ibak ya. Ah, ibak. Kan kira syuting deui. Gagal. Aya rencangan. Ala celik lah. Ke we nya. Nah, kucek deui atuh yang bersih. Ya. Nah, tah eta. Ulang. Ah, kayak lilaan deh. Mandi. Oh, mandi. Oh, benar. Nah, gitu. Ya, aya baju aja. Aya. Ya. Yuk keseh. Sese. Arah teh kotornya. Ibarat resih mah adang teh resepeun. Ih. Tuh, nya bodas deui madang nya. Bos mana geus. Heeh. Bos itu dia bisa nyese bos itu. Wah, bantuan. Sok kucakeun dari kuya kumadang. Oh, sok kucakeun coba kucakeun. Oh, bola jauh. Up down. Hup bola hup gitu. Terus sia batur ku aing. Si aing diseurikeun lo. Carekan atuh. Carekan. Dia anjing naonan adem pacek teh adem. Gitu nya. Heeh. Ah. Hot. Cek. Iya ya. Biruna eta mah. Teh itu alus sih ge. Oh, bersihnya madang. Bersih, hebat euy. Bersih. Iya nya. Heeh. Tah nu bodasna tah. Eta di luhur itu. Tah nu bodas tuh. Nu bodas. Bodasna. Tah. Tah ieu. Awa gitu dah. Tah gitu. Gitu we gitu udah kayak bersih. Nu bodasna. Nu bodas. Iya. Tah, eta. Cairna euy. Nah, mangga. Tuh. Tuh alah. Adengnya nyuci dulu gitu. Lah main dulu. Moal amang bade nyeuseuk. Lah lo pakai euy. Nya. Ieu. Geus ah. Pareuman deui caina. Oh, bersih kan?